Sampurasun paralun ampunnya kasuhun meninggalih nu dipamrih acerih kapihatur wilujeng wengi dulur sadayana diadanget ieu sim kuring bade ngabewarakeun atepi berbagi informasi rehing dina kalender Sunda teh ayeuna parantos tahun 1861 saka Sunda anu dina winduna nyaeta windu kadua windu kuntara tahun kahiji atanapi kebo atanapi lamun dina sasih masehina mah ti 8 Januari dugikeun ka 5 Februari pami dina bulana dina sasihna nyaeta sasih Yesta atanapi dina sasih kadalapan oge dina harina ayeuna parantos hari Anggara nyaeta hari Selasa kaping 2 pami Masehi mah 28 Januari 2025 atanapi kaping genep Kresna Paksa terus memasuki Paropoek gitu atanapi bulan Tilem Ayeunapun aya oge dina kanggo waktu tebar sareng tandurna kanggo di dunia pertanian nyaeta dinten Sukra dinten Jumat. Anapun aya oge na tanggalna tah ieu kantun diuningaan wae pangintennya dina kapikampingna mah tah dina jamna dina salamet dina rezekina tah. Ieu numutkeun dina kapercayaan sepuh kapungkur dina tangga-tanggana. Nah waktu tandurna dinten Radit dinten Minggu tah ieu kantun diuningaan we kanu maryogikeun mah nu masih ngagunakeun kitu. Anapun aya oge dina dawuhna dina poe hade poe gorengna ayeuna teh kaping ieu nya genep Kresna Paksa teh eta ieu ya Anggara Pahing nyaeta pada apes manggih susah tah ieu numutkeun dina poe hade poe gorengna tah ieu teh saurna keteranganna tah ieu poe hade jeung poe goreng teh anu bisa dipake dina kahirupan keur ngalaksanakeun pagawean nu hade dina hajatan dina sasih Yesta tahun 1861 saka Sunda atanapi tahun kebo. Nah ieu aya oge sejarah atanapi kajadian nu parenting di datar Sunda tah semacam kaping 7 Sukla Paksa sasih Yesta 1615 saka tah Nagara Kertabumi 1-2 karya Pangeran Wangsakerta yang ditulis tah ieu tah seueurnya dibacakeun hiji-hiji mah panjang tah ya oge aya hari-hari bersejarah anu pentingna tanggal 1 tah hari tahun baru Masehi sedunia tanggal 3 hari Departemen Agama kaping 5 hari Kos Wanita Angkatan Laut wah seueur Februari 2 Februari hari lahan basah sedunia wah malah janten langkung komplit gitu kanggo ngarangkul boh secara Sundana atanapi secara nasionalna secara duniana oge komplit gitu nya secara Jawana tah sapon Jawana aya secara Islamna aya Rajab Hijriah Qamariyah tah ieu saka Sundana kitu tah wah janten langkung komplit gitu tah ieu nami naon hari nami poe Minggu Radit Senin Soma Anggara Buddha Respati Sukra Tumpak tah ieu nami pamidina planet luar angkasana matahari bulan Mars Merkurius Jupiter Venus Saturnus tah itu udah hari kalender Sunda mah jadi berdasarkan perputaran bulan atanapi naon teh kala candra disebutna teh kana mungkin kana perputaran bulan gitu. Nah cekap sakitu wae dulur sadayana nya anu tiasa kapihatur pamugi janten manfaat gitu kanggo pengetahuan orang sadayana gitu salaku orang Sunda. Mugia ieu pamarentah kapayuna terutama pemerintah provinsi nya sing tiasa nyeueurkeun gitu ngasubsidi ieu kalender margi kalender ieu teh awis gitu nya 100.000 pangawasna teh pami meser ti Yayasan Besdaya teh jadi henteu kajangkau ku
sebagian orang ekonomi berbeda-beda lah gitu intinya mah gitu. Tiasa disubsidi sareng hargana langkung mirah lah meh tiap orang Sunda teh meh garaduheun kalina di Sunda meh ngarasa bangga gitu. Sekap sakian pihatur pun sapun rahayu sampurasun.